Ku aing sampeurkeun nya tuman karek segede kieu aing kakara malodar. Apa sih ya? Lalajo we emprut di kebon. Are we teu malulu. Assalamualaikum, assalamualaikum, lain kitu gawe. Ari ieu nu ngobat jukut saha sih, Leng? Hah? Ya. Oh, urang hade nya. Tingali anjing, karek ge sakedeung geus kieu. Heeh. Kamu lamun 3 poe. Lain masalah hade, lain masalah hade-hadena. Isuk bisi ada gawe, RW isuk. Bisi ada gawe, gawe di lemur, gawe isuk di dieu jeung urang. Oh, lain masalah hade-hadena, Ked. Dulu, cabe dewek malodar, garing gitu. Hei, masalah dewek eta mah RW malodar mah RW teh balik. Ayo, dulu. Naon ieu, naon ieu? Naon, naon, naon ieu? Dulu lah, sok Ked dulu. Dulu naon? Ngali gararing kieu. Matakan cebor, matakan jadi gararing. Lain cebor-cebor, Ked, ku si laing ngobat pasti ka dieu kaanginkeun. Ih, heueuh meureun euy. Da kagaringan mah kieu-kieu teuing atuh. Dulu Ked, dewek di keur kakara diajar tani ku si laing di podaran. Ah, aing mah teu hayang Lain di nyaho. Podaran heueuh da ngobat jukut mah atuh. Aya angin nya ka dieu pasti heuh wayahna we. Lain masalah wayahna. Oh, kudu hati-hati we. Anjing kakara aing teh hayang nya. Hati-hati urang ge RW. Ah, teh hayang nyaho. Gantian. Aing ripuh anjing kieu teh. Bae minta 1 juta dewek mah. Anjing. Ieu cabe sabaraha tangkal beunang ka itung 1 juta. Heeh. RW nanahan teu bina we jeung nu geus-geus itu nu di TV rame. Hitungkeun. Ngalana melakna encan maculna. Itu Ripuh. rugi RW. Urang kita hitung rugi ya ngobat. Ah, pokokna mah ya undang-undangna 175 467 ribu. Anjing urang nang naon goblok. Si laing moal nyaho, dewek mah pemerintah. Ah, teu nyaho. Mana HP HP HP? HP naon? Ah, dewek mun hayang nyaho. Ah, embung. 1 juta. Boga teu boga duit. Keur nu melakna, keur nu ngalana. Aya undang-undangna RW ieu pemerasan ka urang. Udah kumaha si laing loba talele kahet si laing mah. Nah, Ah, geus ieu ya. Aing mah cek ieu ge moal. Ah, kurang keneh. Eta atuh HP urang RW naon? Itu cabe kumaha? Hayang nyaho cabe mah aing mah deukeun. Ah, Deukeun. Geus geus. Kurang keneh malah mah daripada eueuh. Keur mayar nu digawe jeung nu melakna meuli bini. Assalamualaikum. Aing nyaho kitu aing mah mantau ke kebon aing mah. Jadi we HP aing disita ari sia atuh cabe make jeung peot. Kita aing mah jag-jag we ka obat jukut ge atuh. Aing jadi rugi HP dijaba. Ah, anjing bade aing teu boga deui.